Oh, ngambil titipan gitu nya. HP cenah aya di ditu di. Ah, cenah. Dia ngomongkan HP aya di ditu biasa. Aku juga ya. Nya. Nanyakeun teh HP gede aya di dieu tinggalkeun deui. Heuh. Teh alasanna naon deui cenah luang gitu itu lu alasan cenah. Tapi didinya bukan nomorna apa eta? Oh iya iya. Heuh. Namun bener teh teh mah duh Kang waduh teh nya teh gitu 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 aing di WA sia ningalikeun. Heeh, aya nomorna mah geus teh gitu. Wah, ieu mah camin hong gitu. Lain Kang gitu teh ngawaduh teh kirim-kirim aduh sing barokah tak keramikna we ah gitu. Heeh, lah. Ada antaran mana geus ngomong gitu. Aya nomorna ieu tah kade poho tah nomorna teh. Oh iya. Si Mus teh. HP oge. Karena si Mus teh. Soalnya aing.